Ada Mang Dana. Eh, si Wakoko. Sekarang saeutik-saeutik Owe bisa ngomong bahasa Sunda. Ah, nya percaya urang. Besok coba aja semua. Coba kurang dites. Oh, siap. Bahasa Sundanya muka apa? Beungeut atau lalai. Bisaan sih Oh, Wa euy. atuh, bisa, Lamun we. bahasa Sundana baju. Baju acuk. Wih. Ah, acuk. Bisaan menang di mana? Emang acuk. Lamun bahasa Sundanya terbang. Coba. Hiba, hiba. Hayya. Eh, lamun bahasa Sundana burung naon sok? Burung. Bisa. Ah, manuk. Heeh, bisa euy sia. Lamun burung hantu. Hah, lieur sia. Ah, manuk juling. Cek saha manuk jurig salah head. Bener, kan? Burung, ha, burung hantu mah arana bueuk. Oh, tidak bisa. Eh, Burung bisa. kan manuk, Heeh. hantu juling. Jadi manuk juling. Lah, tuh bisa Iya. salah gitu. Lain Oh. gitu. Manuk emang burung, Ah, ya. burung. Tapi kalau jurig bukan hantu. Ah, terus juling apa dong? Jurig mah didinya ah lieur teuing aing mah ah. Oh, tuh sia, kilo sia.